Tuh, lah. Aing dek ngajual HP ya. Ih, HP na? Bagus aing mah tuh. Kayak gua ngejual. Bagus ya. Sekalian tah jenggot sia cabut aja jualkeun nya. Jenggot saya bae cabut ku aing. Gitu. Ini siok aing. Bisa tuh kali pangjualkeun. Kebetulan mah jelema. Jeung kepada dijual mun digadekeun. Eh, Rek, mana tak? Apa ieu nek dijual? Nek dijual. Gade be lah. Heeh, gade kan ayo, gade ayo. Gade. Heeh. Atuh ka urang yang berada duit. Geus 2 juta bae. Abo, mahal amat. 2 juta mah tuh mendingan meuli. Atuh HP-na deui ini mah bagus tuh. Mana merek naon? Naon merek neta? Aduh, penuh setengah jual tah. Ih, aing bingung merek tinggal aing merek naon merek naon aing mah. Oh iya. Kono mah tadi. Emang anu bogana teh ngomong merek naon? Henteu. Hei, coba teh merek naon coba nempo. Baik naon tah? Tah mah merekna Sangsang ya. Sing sing pun. Hah? Sangsang lah. Kono mah 2 juta bae cenah ya. 2 juta mah mahal teuing lah. Aing ngajual mah. Embung Itu hayang sabaraha ya? Atuh merek naik eta mah Sangsang. Emang aya merek HP Sangsang. Emang 2 juta mending kurang ya lah. Hah? Kurang ulah jual geus lah. Naon? Gadekeun bae. Atuh heuh cek urang tadi pan digadekeun. Heeh, nek dikeun bara duit. Hah? Si merek doang Sangsang emang aya merek HP Sangsang itu. Nyaho ieu ngomong Sangsang sih cenah. Cek Sangsang. Bener. Bener kan? Cek hubunganna Sangsang. Karena aya nya merek HP Sangsang nya. 2000 ya. Beda naon? Anya. Heeh. Teh merek ge Sangsang tuh. Heeh. Nih, aing kakarak manggih merek HP ka di kos dia. Ayo kitu kada balik ya. Aduh. Kemana eta si Hendra? Hoi, ka dieu. Naon ya? Tas mana sih ya? Biasa tengah jual, tengah jual HP. Oh, baik. Mau beli HP? Boga duit tuh. Atuh boga. Coba aing minta tuh, yang beli ieu, Boleh. yang beli cilok. Ulah. Itu panas. Panas minta tuh. Rokok boga? Tuh rokok mah boga. Ah, minta tuh sebatang. Atuh. Waduh, mantap. Katanya hiji. Atuh rokok blik gitu. Korek lah ya? Atuh aya korek mah. Oh. Kantongan ku aing ya. Atuh ulah, korek mahal pan eta mah. Mahal. Oh. Ulah ngarok atuh geuning bae ngarokona, ngobrol heula. Tidak kita eta panggilingkeun. Beurah. Kedupahan. Beurah. Ih, kumaha sih? Ieu mah hampang. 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 Ibu eta panggilingkeun tah biasa karung kadi nyata ka hareup tah ka emang eta. Mang Ardi. Diupahan kasih ajo. Eta angkat coba angkat, coba angkat, angkat, angkat. Oh iya nya ieu. Eh, angkat we, angkat. Angkat, angkat. Aduh. HP mah dua ya. Adi pocong. Tipu ku aing ngajual HP. Cek aing merekna merek Sangsang. Samsung. Wah, lumayan be. Ya, ketipu be ku aing. Aduh, Make sandi deui. amat ieu, cocok. Oh iya mah aing nu ketipu. Aing teh nyaho sandi nu bisa muka. Eh, Pong. Naon sih ya? HP. HP bagus. Belum. Ih. Wah, dek. Itu yang ada di sana. Woi, Cong ande. Atuh ieu mah pan aing geus mere duit. Itu mah HP aing kita mah. Atuh sih mah urusanna atuh jeung saha sih merena ka saha HP ieu mah ja aing mana aya HP. Sia enggak ada di saha. Oh. Aduh kan aing kongko ye jeung sia. Oh. Kita mah HP aing. Aing mah gade. Iya iya. Dia sakit siapa tuh sakit siapa? Itu siapa berarti tak? Dia enggak ada kan. 2000. Boy. Ya Pak ya, tuh hampang tuh nya kalau angkat tuh. Hampang, coba angkat tuh ya. Bawa kali itu panggilingan tuh ke hareup nya. Ayo geura. Aduh, bisa kaya, dahar doang beuki. Wah, geus ka ditu aja kita hebat lah. Ka ditu lah. Aduh, eta budak. Eh, keur nanti ya, Acong. Biasa keur ngarokok. Jadi bangunna gembiraan ya. Wah, tuh. Hasilnya. Hasil. Mata di mana tuh tadi di ditu? Kita mah kita ngagiling snowboard. Ajo. Wah, aya bae ya. Heeh. Eh, atuh lain daek sih, jual. Nah, wah, kocok. Aya berat mah hese. Hah? Aya berat mah hese. Ajung ke lam bisa apa dek? Hah? Tapi loba-loba. Eh, apa mau loba-loba, paling kilo kang. Hah? Pakai gerobak. Atuh, pakai gerobak iya. Oh, boleh kan? Oke, apa kudu daer kita ulah. Ya. Nya nama soalnya tuh mangupan nya nama. Nya mau paling menta nya nama bokeh. Heeh, ya. Heeh. Gua mau kemana nah? Cocok teh lo hari itu. Apa? Cocok teh kayak gini nah. Gabahna. Mah wak. Ya kan 2000. Kocong ditipu koi. Ada lain. Oh, bawa eta mah HP aing eta mah kunyana. Abang Ocong di mana? Oh, itu dekat pos sana. Ocong Andre kan? Oh. Oke, udah siapa tahu udah masuk anjing siapa. Aduh. Oh iya. HP aing lan dijual digadekeun pan. Coba di sini lah. Di kamar ya.